Bismillahirrahmanirrahim. Babu tawatir eta bab berempugan ala ru'ya kana intuinan. Hadatsana Yahya bin Bukhair hadatsana Laits an Muqayyad bin Syihab an Salim bin Abdullah bin Umar radhiyallahu anhum ana unasan. Saesna pirang-pirang jalma eta uru ditinggalikeun itu unasan Lailatul Qadri kana Lailatul Qadar. Hisabnya lahir dina 7 pirang-pirang anu akhir. Wa ana unasan saesuna pirang-pirang jalma eta uru ditinggalikeun unas ana kana saesuna Lailatul Qadar eta fil akhir dina 10 pirang-pirang anu akhir. Wa qala nafsa nabi eta misu kudu neangan aranjeun kana Lailatul Qadar fis samil akhir dina 7 anu akhir. Babu ruya li sujun ari eta bab impian ahli pirang-pirang penjara wal fasadi ahli karuksakan wa syirki ahli kamusyrikan li qouli ta'ala karena dawuhan Allah. Wadahola jeung asup mahu sarta Yusuf sanan wadahola asup mahu sarta Yusuf asijna kana penjara sapatayani dua pemuda. Wala ngucap saaduma salah sajana itu fatayan ini kana lapan ini sesuna kuring eta aron ningali kuring ni ka kuring ngimpikeun kuring ka kuring asiru meres kuring homron kana arak. Wa qala ngucap salah anu sajen ini sesuna kuring eta aron ningali kuring ni ka kuring ahmilu mawa kuring faqarasi dina luhureun sirah kuring hubzan kana roti takulu ngadahar asa naon atairu manuk minhu tina itu hubzan. Nabi kudu ngabejaan anjeunna ka kami bitawili kana ta'wilna itu ru'ya. Ina sesuna kami eta naron ningali kami ka kanjeun minah muhsinina ti golongan jalma anu gawe hade. Qala ngucap itu Yusuf layati tepati-pati datang kumaha ka aranjeun duaan non amun kadaharan turzaqoni anu dirizkian anjeun duaan hi kana itu ta'ab ila nabatu kajaba ngabejaan kuring kumaha anjeun duaan bitawili kana ta'wilna itu ta'am. Qabla ayatiya dina samayan datang takwil kumaha anjeun duaan. Dali kumaha ari takwil eta mimma tetep tina sapari perkara alama anu ngawurukan ka kuring sarobi pangeran kuring ini sesuna kuring eta taroktu. Ninggalkeun kuring milata qaumin kana agamana kaum la yu'minuna anu teu iman itu kaum billahi ka Allah wa hum bari ari itu kaum bil akhirati kana akhirat eta hum ari itu kaum eta kafirun pirang-pirang anu kufur. Wa tabatu nuturkeun kuring milata abai kana agama bapa kuring Ibrahim tegasna Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub makana teu bukti lana eta tetep pikeun kami naon anu syirika yang ngamusyrikeun kami billahi ka Allah min syai'in kana hiji perkara. Dalika itu makana eta min fadillahi tetep tina sapari fadl Allah alaina ka kami wa ala nasi jeung ka jelema walakin aksarun nasi tetepina kalobaan jelema eta la yuskurun teu salukuran itu aksarun nas. Ya sahibai sijeni he dua babaturan penjara kuring arbabum naha ari pirang-pirang sesembahan atau apa teko mutafarikuna anu beda-beda wa qala ngucap sa Fudel li ba'dil asba'i ka sabagian pirang-pirang anu nuturkeunana kana lapan ya Abdallahi he hamba Allah arbabun ari pirang-pirang sesembahan teu make hamzah itu istifham arbabun teu arbabun mutafarikuna anu beda-beda eta khairun leuwih alus amillahi atawa Allah amillahu atawa Allah alwahidu anu hiji alqahar anu maksa. Mata buduna min dunihi ila mata buduna ta'ribada aranjeun min duni ti salian ti Allah ila asmaan kajaba kana pirang-pirang ngaran. Sametumu anu ngangaranan aranjeun kabeh kana itu asma angtum tegasna aranjeun wa abaukum jeung pirang-pirang bapa aranjeun mangzala anu teu ngalungsurkeun salah biha kana itu asma min sultanin kana hujah. Inil hukmun teu ari hukum illa lillahi kajaba eta milik Allah. Amara marentah Allah ala ta'budu kana yen teu ari ibadah aranjeun illa ieu kajaba ka Allah hungkul zalika ari itu ala ta'budu illa iya eta dinu agama al-qayyimu anu lempeng walakin aksara nasi eta la ya'lamu ta'arapareun itu nas. Ya sahibai sijini he dua babaturan penjara kuring ama hadukum anapun ari salah sejian jenduaan eta fayaski bakal mereng minum itu ahad robahu ka dunungan nana itu ahad komron kana arak pamalahoru jeung anapun ari anu sejen eta fayuslabu bakal disalib itu ahor fataqulu tuluy bakal ngadahar non atairu manuk min rosi tina sirahna itu ahor. Kudia dipastikeun naon al amru perkara ala di anu fi anu tetep dina itu ladi
tastaftiani menta patwa anjeun duaan. Waqala ngucap Yusuf liladi kajama zona anu nyangka Yusuf anau kana saeusna ladi eta najin bakal salamat minhuma ti antara itu fatayan. Kana lapat udkur kudu nyaritakeun anjeun ika kuring inda robika deketeun dunungan anjeun ngan fansa tuluy mohokeun huka itu ladi saha asetonu setan dikrobi kana nutur ka dununganana itu ladi. Pala bisa tulis cicing Yusuf pisiji dina penjara bid'ah sinina kalawan 7 tahun. Sabarat tahun. Tilu nepi ka 8. Bid'ah teh. Wa qala ngucap sa maliku raja ini sesuna kuring eta aron ningali kuring sama bokorotin kana 7 pirang-pirang sapi simanin anu lintuh. Ya kulu ngadahar hunna kana itu siman tahun sab'un 7 sapi ijapun anu baregang. Pasama sumbulatin jeung ningali kana 7 ranggeyan. Khudrin anu hejo wa horo jeung kana ranggeyan sejen ya bisatin anu gararing ya ayyuhal malauhe pirang-pirang jalma loba aftu kudu matwakeun aranjeun ka kuring fi ru'ya dina impian kuring ing kungtum lamun bukti aranjeun li ru'ya kana impian eta tamburun bisa nalakbir aranjeun kabeh bisa narakwil aranjeun kabeh kalau ngucap itu malak adgo suahlamin ari itu ru'ya eta impian anu dicampuran ku batil cek menteri nate wama nahnu jeung teu ari kami bitawil ahlami kana nakwil pirang-pirang impian eta bi alimina pirang-pirang anu nyaho teu apalah wa qala ngucap saladi anu janaja anu salamat itu ladi min humati itu fatayan pada karo jeung ingeteun itu ladi bada umatin dina sabada pirang-pirang waktu ana ari kuring eta nabi rek ngabejaan kuring hukum ka aranjeun bitawili kana ta'wilna itu ru'ya parsilun maka kudu ngutus aranjeun ka kuring Yusuf he Yusuf ayyuha sidiku he jalma anu bener afti kudu matwakeun anjeunna ka kami fi sab'i baqaratin dina 7 sapi simanin anu lintu ya kudu anu ngandahar hunna kana itu siman non sab'un ijapun 7 sapi begang wasami sumbulatin jeung 7 ranggeyan hudin anu hejo wa horo jeung nusajan ya bisatin anu garing la ali buah-buah kuring eta arju balik kuring ila nasi ka jalma la lahum supaya itu nas eta ya lamun arab ya lamun ya malun ya lamun arapalun itu nas qala ngucap Yusuf tazrauna melak aranjeun kabeh sabasinina dina 7 tahun daaban barina tuluy-tuluy fama mangka ari perkara hasatum anu panen aranjeun fazaru maka kudu ninggalkeun anjeun hukana itu ma bisumbulhi dina ranggeyanana itu ma ila qululan kajaba kana anu seutik mimma tina perkara takuluna anu ngadalhar aranjeun Sumayati tuli bakal datang min ba'di dalika sabada itu sab'asinin non sab'un 7 tahun sidadun anu banget paila ya kuana ngadahar itu sab'un sidad maka na perkara qadam tum anu geus ngaheulakeun aranjeun kabeh lahunna pikeun itu sab'un sidad ila qululan kajaba seutik mimma tina perkara tuh sinuna anu ngariksa aranjeun kabeh sumayati tuli bakal datang min ba'di dalika sabada itu sidad non amun satahun pihi anu eta tetep dina itu amun fihi yugosunas fihi anu tetep dina itu yugosu bakal dihujanan saana sujelema wa fihi jeung dina itu ya siruna bakal mararas itu nas wala ngucap sa maliku raja tu kudu ngadatangkeun aranjeun ka kuring bika itu Yusuf palamaja maka sama-sama sadatang ka Yusuf sa rasul utusan kala ngucap itu Yusuf irji kudu balik anjeun ila rabbika ka dunungan anjeun wadakaro ari lapad wadakaro eta iftala wazan iftala min zakaro tina lapad zakaro iz zakaro ya zakiru gantikeun dana kana da umatin ari lapad umatin eta kornin sakurun watu karo jeung dibaca itu amatin amahin kana lapad amahin artina nisyanin poho mun amatin makurun manana lamun amahin manisyan wa qala ngucap sa Ibnu Abbas yang sirun ari mara yang sirun eta al-anaba maras kana anggur waduhna jeung maras kana minyak tuh sinun ari mana tuh sinun eta tahlusun ngajaga aranjeun kabeh hadasana belum hadasana Juwairiya an Malik ani Zuhri an Anna Sa'id Abdul Musayyab wa Abu Ubaid ahbaru eta ngabejaan itu Sa'id bin Musayyab jeung Abu Ubaid kaitu Zuhri
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Abu Hurairah qala ngucap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law labitu lamun bae cicing kuring fi sijni di penjara ma saperti perkara labisa anu cicing sa Yusuf sumata tuluy datang ni ka kuring sa adai anu ngulem la ajabu tahrek nyubadaran kuring hu ka itu dai bakat wajib teh walimatul urs kalian teh walimatul urs masunat. Babuman ari eta bab jelema roh ningali itu man anabiya kana nabi fil mana bila waktu sare hadatsana abdan ahbarana Abdullah an Yunus an Zuri hadatsani Abu Salamah an Abu Hurairah qala Abu Hurairah sami itu an nabiya yaku nabi man ari sawe jama eta roh ningali itu man ni kekuring fil manami dina waktu sare pasajaro maka bakal ningali man ni kekuring fil yakroti dina waktu nyaring walaya tamasalu jeung moal bisa nyarupakeun atau nyarupaan sa setan di kekuring. Kalau ngucap sa Abu Abdillah kalau ngucap sa Ibnu Sirin idza ra'a di mana-mana ningali man hu ka nabi fi suratihi dina bentukna nabi. Hadatsana Mu'alla bin Asad hadatsana Abdul Aziz bin Muhammad hadatsana Sabit Abu Nani an Anas radhiyallahu anhum qala Anas kalau ngucap sa nabi man ari sawe jama eta ro'a ningali man ka kuring fi manam dina waktu sare faqadra maka nyata ningali itu man ka kuring fa inna setan eta la yatakhayalu teu bisa nyarupaan itu setan bi ka kuring. Baru yal mukmin jeung ari impian zaman iman eta juz'un hiji juz min sittati wa arba'ina tina 46 nolana juz'an juzna minan nubuwati tina kanabian. Hadatsana Yahya bin Bukir hadatsana Lais an Ubaidillah bin Abi Ja'far akhbarana Abu Salamah Abi Qatadah qala ngucap sa Nabi aru ya sholihah ari impian anu bener eta minali tetep ti Allah wal hulmu jeung ari impian anu goreng minasyaitoni eta ti setan paman maka ari sawe jama eta ro ningali man saean kana hiji perkara yakrahu anu mikangewa itu man hu kana se falyan fis maka kudu nyiduh itu man an simali kablah kencana itu man sarasan kalawan 3 kali wal ta'awad jeung kudu minta panyalindungan man minasyaitan ti setan inna saesuna itu innaha saesuna itu hulum eta la taduru moal ngamadaratkeun hulum hu ka itu man wa inna setan jeung saesuna setan eta la yataroa moal bisa nyarupakeun itu setan bi ka kuring. Hadatsana Khalid bin Khalid hadatsana Muhammad bin Harab hadatsani Zubaidi an Zuri qala ngucap sa Abu Salamah qala ngucap sa Abu Qatadah radhiyallahu anhum qala ngucap sa Nabi man ari sawe jama eta ro ningali man ka kuring faqadra maka nyata ningali man al haqq kana hak kana benar eta teh kuring. Tabanu turkan hukana hadis sa Yunus wa Ibnu Ahi Az-Zuhri hadatsana Abdullah bin Yusuf hadatsana Lais hadatsani Ibnul Had an Abdullah bin Habab an Abi Sa'id Al-Khudri sami angut nguping itu Abu Sa'id an Nabi ka Nabi yaku Nabi mana disawe jama eta roan ningali man iku kuring faqadra maka nyata ningali itu man al haqq kana hak fa inna setan eta la yatakawanu teu bisa nyarupakeun setan ni ka kuring lobana nya lapadna yatakawanu yatakhayalu yatamatsalu yataroa baburu yalairi ari eta bab impian ti peuting rawa ngaruatkeun hu kana itu bab sa samurah hadatsana Ahmad bin Miqdam al-Ijli hadatsana Muhammad bin Abdurrahman At-Tufawi hadatsana Ayyub an Muhammad an Abi Hurairah qala Abu Hurairah qala ngucap sa Nabi waktu itu dipaparin kuring mafatihal kalimi kana pirang-pirang kunci pirang-pirang kalimah wa nusir tu ditulungan kami biku kasieun pabenana jeung dina waktu ari kuring eta naimun anu sare albarihata dina peuting tadi id ujug-ujug utitu dibere kuring bi mafatihil khazainil ardi kana pirang-pirang kunci pirang-pirang gudang bumi hatta wudiat sehingga disimpan itu mafatih fiyadi dina leungeun kuring kalau ngucap sa Abu Hurairah fazaba tuluy indit sa Rasul wa antum bari ari aranjeun kabeh eta tan takiluna parindah aranjeun kabeh ha marindahkeun aranjeun kabeh ha kana itu mafatih dapat maut. Hadatsana Abdullah bin Maslamah an Malik an Afian Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ma'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngucap Rasul ura ditinggalikeun ka kuring alailata dina peuting tadi ingda kabati dekeun Ka'bah para itu tuluy ningali kuring rajulan ka lalaki adama anu sawo matang kulitna kasanima saperti pang alusna perkara anta anu ari anjeun eta roin ningali anjeun min mirijali tina sawo matangna pirang-pirang lalaki lahu eta tetep pikeun itu rajul limatun ari buuk nepi ka ceuli
Kasanimak saperti pang alusna perkara anta anu ari anjeun eta roi ningali anjeun minal limami tina pirang-pirang rambut anu nepi kana ceuli. Qad rajala nyata nyisiran itu rajuha kana itu limah tak turu ngecelakeun itu limah ma'al kana cai muttaqian barina anu naleukeum ala rajulaini ka dua lalaki aw ala awat tiki rajulaini atawa kana pirang-pirang tak-takna dua lalaki. Ya tupu tawaf rajul bil baiti di Baitullah fasaatun aras kuring man arisa eta hada ieu man eta sahada ieu fakira teu ucapkeun al masih ibnu Maryam ari ieu da eta Masih bin Maryam. Sumaidan tuluy dina nalika itu itu ana ari kuring bi rajulin eta ningali hiji lalaki ja'din anu galing kototin anu banget galing awaril ainil yumna anu pecak panon katuhuna. Karena kaya sayusuna itu ainil yumna eta inabatun anggur tofiatun anu nolol. Pasatun nanyakeun kuring man eta sahadarieu kila diucapkeun al-masihu adaja ari ieu da eta masih adaja. Hadasana ya hadasana an Yunus an Ibnu Syihab an Ubaidillah ibni Abdillah an Ibnu Abbas eta kana bukti Ibnu Abbas eta hadisu nyaritakeun itu Ibnu Abbas ana rajulan. Karena saya sunah laki eta datang rojo Rasulullah ka Rasul kala ngucap rojo ini saya sunah kuring eta uri itu ditinggalikeun kuring ala eta dina peuting ya manami dina waktu sare wasako jeung nyaritakeun Ibnu Abbas al hadis akan hadis wa taban nuturkeun hukana hadis Sulaiman bin Kasir wa Ibnu Ahi Az-Zuri wa Sufyan bin Husain an Zuri an Ubaidillah an Ibni Abbas an Nabi wa qala ngucap sa Zubaidi an Zuri an Ubaidillah an Ibnu Abbas au Abu Hurairah an Nabi qala ngucap sa Su'aib Ishaq bin Yahya an Zuri kana bukti sa Abu Hurairah eta hadis nyaritakeun Abu Hurairah an Nabi wa kana bukti sa Ma'mar eta layu senidu teu ngaisnadkeun Ma'mar hukan hadis hatta kana saengga bukti itu Ma'mar eta ba'du sabada itu hadis. Baburu ya bab ngimpi bin nahar dina waktu berang kalau ngucap si Ibnu Awan an Ibnu Sirin ru'ya nahar ari ngimpi ti berang eta mistur ya lain saperti ngimpi ti peuting. Hadasana Abdullah bin Yusuf abarana Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Thalha anu sayusuna itu Ishaq samiangu bin Ishaq Anas bin Malik yaku Anas kana bukti sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta yadulul asub rasul ala Ummi Haram ka Ummi Haram binti Milhan wa kanat bukti Ummi Haram eta tahta Ubadah bin Samit aya di sahandapun Ubadah bin Samit pada wala lebat Nabi alaihi ka itu Ummu Haram yauman dina hiji poe faat ma'at tuli mere dahar Ummi Haram huka Nabi wajalat tandang Ummi Haram tafli nyiaran itu Ummi Haram Rasul kana mastakan Nabi panama teras kulum sa Rasulullah sumastai koga teras kudang Rasul wa huwa bari Rasul tayadhaku seri Rasul qalat ucap Ummi Haram ku ngucap kuring ma ari naon eta yudhiku nganyerikeun mantak seri itu maka kanyen ya Rasul kunaon seri kala ngucap Rasul nasun jelema min umati ti umat kuring uridu diasongkeun itu nas alaya ke kuring guzatan barina pararang fisabilillah di jalan Allah yar kabuna tarumpak itu nas sabaja haza bahri kana tengah ieu laut mulukan barina pirang-pirang raja alal asyarati anu tetep dina luhureun pirang-pirang ranjang atau singgasana ranjang aw mithla muluki atau seperti pirang-pirang raja ala asyirati anu tetep luhureun ranjang saka mamang sa Isa qalat ngucap Ummi Haram ku teu ngucapkeun ya Rasulullah da ud'u mugi ngaduakeun anjeun Allah kala aya jala kana yen mugi ngajadikeun Allah ni minhum ti itu nas pada ngaduakeun lah kaum Haram sa Rasulullah sumawada teras nyimpen Rasul kana mastaka Rasul suma istaiqodo teras gugah Rasul bahwa pada Rasul tayad aku seriri Rasul kau teu ngucap kuring marinan eta yudhiku nyerikeun itu maka kanyanya Rasul kala ngucap itu Rasul nasun min umati uridu diasongkeun itu nas alaya ka kuring guzatan barina perang fisabilillah kama kala saperti ngucap Rasul fil ula dina anu kahiji kala ngucap Ummi Haram kau teu ngucap kuring ya Rasulullah ud'u mugi ngadua anjeun Allah kala aya jala kana yen ngajadikeun Allah ni ka kuring minhum ti itu nas kala ngucap Nabi anti ari anjeun eta minal awalin tetep ti sapalihna ti jalma anu ti heula tuluy sabaraha waktu sabaraha taun nya itu impian eta nyata raqibat tuluy tumpak itu Ummi Haram al-bahra kana laut di zaman Muawiyah bin Abi Sufyan di zaman Muawiyah bin Abi Sufyan terus pasuriat tuluy tijungkal suriat tuluy tijungkal itu Ummi Haram anda batya tina tutumpakan Ummi Haram hina harajat
dina waktu keluar itu umi haram minal bahri ti laut pahalaka tuluy maut itu umi haram. Baburu ya ini sari tabab impian awewe hadasana Sa'id bin Ufair hadasani Ales hadasani Oka dan Syihab ahbarani Kharijah bin Zaid bin Sabit ana umal ala imratun tegasna awewe minal ansor anu ti golongan ansor bayaat eta beat umil ala Rasulullah ka Rasul ahbarut ngabejaan itu umil alahu ka Rasul anahum sayasuna ansor eta iktasamu ngabagi itu ansor al muhajirin ka muhajirin qur'atan kana lotre qolat ngucap umal ala fatoro tuluy bijil toro bijil lana pikeun kami naon Utsman sa Utsman bin Maz'un wa angzana tuluy nempatkeun kami hu ka Utsman fi abyatina di imah kami wajia gering itu Utsman wajahu kana geringna itu Utsman ala di anu tu piaru di mautan itu Utsman fi dina ladi palama tu pia maka sama-sama di mautan Utsman busila tadi mandian Utsman kupina dibungkus Utsman fi aswabihi dina pirang-pirang bajuna itu Utsman. Dahola tah asib sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kudu ngucap kuring rahmatullahi kana lapad rahmatullahi ari rahmat Allah eta alaika muga ka anjeun Aba Sa'ib he Aba Sa'ib Utsman teh fa syahadati maka ari persaksian kuring alaika eta tetep ka anjeun lakon akrama yakin kita ngamuliakeun ka anjeun sa Allah kala ngucap sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa jeung ari naon eta yudri mere nyaho itu maki ka anjeun analah kana sesuna Allah eta akrama ngamuliakeun Allahu ka itu Utsman ceuk saha kitu Allah ngamuliakeun Utsman itu cek Rasul teh nyawana kudu ngucap kuring bi abi kalawan bapak kuring anta ari anjeun ya Rasulullah he Rasulullah paman maka arisa eta yukrimu ngamuliakeun hu ka mansa Allah qala ngucap sa Rasulullah ama huwa anapan ari itu Utsman wallahi maka demi Allah laqad jaa yakin nyata geus datang hu ka Utsman sanaon al yakinu maut wallahi demi Allah ini saya sunna kuring eta larju yakin ngarepkeun kuring lahu ka Utsman al hero kana alus wallahi jeung demi Allah mari tapa kuring wa ana bari ari kuring eta Rasulullah utusan Allah mada kana naon yuk alu di pidamal itu mabi ka kuring kakola tuluy ngucap umil ala wallahi demi Allah la uzaki teu ngabarasihkeun kuring badawi sabada Utsman ahadan ka saurang oge abadan salawasna itu mata ulah nyebut non almarhumah jadi ari almarhumah mah kaya orang memastikan bahwa si mayit teh almarhum teh naon dirahmat rahimahullah kan anu ngobrol gitu pada bang ngaduakeun kana ieu almarhum geus nyebut almarhum tidak sah hadisnya gitu. Babul hulmu nya lain eta mana hadasna Abul Yaman abarna Syuaib an Zuhri bihada kana hadis qala ngucap itu Zuhri ma adri ma yuf'alu kana lapad ieu cek Zuhri ma lapad teh ma adri teh apa kuring ma kana perkara yuf'alu anu dipidama ma bi ka bihi ka kitu nya ma adri ma yuf'alu bihi kana bi itu qolat ngucap umi ala zana ni wa zana jeung merihatinkeun itu kawa ni ka kuring panim tu tulis sare kuring ura itu ningali kuring li Utsman ka Utsman ainan kana sumber cai tajri ngotor itu ainan wah bagi ngabejan kuring Rasulullah ka Rasulullah kala ngucap Rasul dalika ari itu ainan eta malu amanah itu Utsman saempikeun Utsman boga liang cai sumber cai dibejakeun ka Rasul eta teh ama Utsman senantiasa ngocor najan Utsman tos maut. Babul hulmi ari eta bab impian minasyaitonir anu tetep tina setan. Faidah halaman di mana-mana ngimpi jalma fal ya besuk. Mangka kudu nyiduh itu jalma an yasarihi ka kencaeunana itu jalma wala yaste jeung kudu minta panyalindungan jalma billahi ka Allah azza wajalla. Hadasana ya bin Bukhair hadasana Lais an Waqi' Ibnu Syihab an Abi Salamah an Abu Qatadah al-Ansari wa kana bukti Abu Qatadah eta min ashabin Nabi ti golongan sahabat Nabi wa fursanihi jeung pahlawan Nabi. Kala ngucap Abu Qatadah sami tunggu bikuring Rasulullah ka Rasul yaqul Rasul
Aruya ari impian minallahi eta tetep ti Allah wal hulmu jeung ari impian minasyaitan eta ti setan impian alus ti Allah impian goreng ti setan. Idah lama di mana-mana ngimpi sadakum saurang aranjeun al hulma kana hulum impian goreng yakrahu anu mikangewa itu ahad hu kana hulum falyabsu kudu nyiduh itu ahad an yasari kabelah kenca na itu ahad wal yasai kudu meta panyalindungan itu ahad billahi kalau minhu ti itu hulum falaya duru maka moal ngamadarekeun hulum hu ka itu ahad. Babul laban ari eta bab susu hadasana Abdan ahbarana Abdullah ahbarana Yunus an Zuri ahbarani Hamzah bin Abdullah an Ibnu Umar. Qala ucap Ibnu Umar, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul rasul baina ana dina waktu ari kuring eta naimun anu sari utitu. Tah dibere kuring di qadahi labanin ku sawadah susu sarib tu ngidam kuring minhu tina itu laban hatta ini sehingga saesuna kuring eta la'aro. Yakin ningali kuring arriya kana seger yahruju keluar riya min azbari tina pirang-pirang kuku kuring suma ata itu tuluy dibere kuring suma ata itu tuluy mikeun kuring mere kuring fadli kana leuleuwih kuring yakni ngamaksud Nabi Umar ka Umar qalu ngucap sahabat pama mangka kana naon awatana wi anjeun hukana itu ru'ya ya rasul qala ngucap itu Nabi al ilma kana ilmu jadi ilmu Nabi sesana dibikeun ka Umar. Babu ida jaro di mana ari eta bab di mana-mana berjalan atau ngocor non alabanu susu fi atrofi dina tungtung ramo jalma azofiri atau pirang-pirang kuku jalma. Hadasana Ali bin Abdullah hadasana Yaqub bin Ibrahim hadasana Abi Ansori an Ibnu Syihab hadasani Hamzah bin Abdullah bin Umar anu sayyidina Hamzah eta sami'u bin Hamzah Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma Yaqub Ibnu Umar qala ngucap sa Rasul baina ana dina waktu ari kuring eta naimun anu sari uti itu tah dibere kuring bi qadahi labadin ku sabarah susu sari tu minum kuring minhu tina itu qadah hatta ini sehingga saesuna kuring eta la aro yakin ningali kuring arya kana seger yahruju keluar itu riya min atrofi tina tungtung ramo kuring ata itu mikeun kuring fadi kana leuwih kuring Umar bin Khattab qala ngucap saman jama haulahu anu tetep sakurelingeun Nabi kana labad pama mangka kana naon awatana wi anjeun dalika kana itu ru'ya ya rasul qala ngucap rasul al ilma kana ilmu babul komisi eta bab gamis fil manami di waktu sare hadasana ngimpi gamis hadasana Ali bin Abdullah hadasana Yaqub bin Ibrahim hadasana Abi Ansori an Ibnu Syihab qala Ibnu Syihab hadasana Abu Umamah bin Sa'ad sayyidina itu Abu Umamah eta sami'u bin Abu Umamah Abu Sa'id al-Khudri yaqul Abu Sa'id qala ngucap sa rasul laina ana naimun roa itu ningali kuring anasa ka jalema yu'raduna diasongkeun itu nas alaya ka kuring walaihi bari eta tetep di itu nas kumusun ari pirang-pirang gamis minha eta tetep tina sapalih kumus mari perkara ya bulu anu nepi itu ma asadia kana pentil susu minha tetep tina sapalih itu kumus mari perkara ya bulu anu nepi madu nadali kana handapeun sadiyu Pamaro ngalangkung alaya ka kuring sa Umar bin Khattab wa alaihi bari eta tetep di Umar komisun ari gamis jajuru nyered atawa ngagusur Umar hu kana itu komis qalu ngucap sahabat mah kana naon awata nawil anjeun hu kana ma ya rasul qala ngucap rasul adina kana agama Babu jari komisar tabab nyered atau narik gamis. Dia malam di waktu sore. Hadasana Sa'id bin Uqbah hadasani Ales hadasani Uqbah bin Syihab akhbarani Abu Umamah bin Sa'an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu ana sayyidina Abu Sa'id eta kalau ngucap Abu Sa'id sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul rasul. Baina anana imun ra itu ningali kuring anasa muridu diasongkeun nas ditinggalikeun maksudna alaya ka kuring Alaihim eta tetap di tunas kumusun ari pirang-pirang gamis paminha tuluy eta tetap tisna sapalih kumus mari perkara ya blugu anu nepi ma sadia kana pentil susu wa minha eta tetap tina sapalih kumus mari perkara ya blugu anu nepi ma duna dalik kana handapeun sadiyu wa urido di asongkeun alaya kuring sa Umar bin Khattab wa alaihi bari eta tetap di Umar komisun ari gamis ya jataru narik Umar hukana komis kalau ngucap sahabat pamangka kana naon awatana wi anjeun hukana itu ya rasul kalau ngucap rasul adin kana agama babul khudar ari ieu eta bab pirang-pirang hejo fil manami dina waktu sare wa rodoti jeung kebon al khadrai anu harejo taman
Hadatsana Abdullah bin Muhammad al-Ju'afi hadatsana Harami bin Umar hadatsana Qurrah bin Khalid an Muhammad bin Sirin qala ngucap Muhammad qala ngucap Saqais bin Ubad kung teu bukti kuring fi halqatin eta tetep aya di riungan piha anu eta tetep dina halqah Sa'ad bin Malik ari Sa'ad bin Malik wa Ibnu Umar jeung Ibnu Umar pamaro ngalangkung sa Abdullah bin Salam faqalu ngucap itu kaum hada ari eta rajulun lalaki min ahli jannah anu tetep di ahli surga. Kau ngucap kuring lahu ka Abdullah bin Salam innaum sayyiduna itu halqah maksudna jelema anu keur ngariungna eta qala ngucap itu halqah kada kana anu kada jeung kana anu qala ngucap Abdullah bin Salam subhanallah makana teu bukti kalakuan eta yang bagi pantas lahum pikeun itu halqah naon ayakulu yen ngucap itu halqah makana perkara laisa anu henteu anu teu aya lahum eta tetep pikeun itu halqah bihi kana ma naon ilmun kanyaho kitu tah ulah abejakeun perkara anu maneh teu nyaho inama ayatu sastina ningali kuring kana ma'amulun kaya saya sunah pirang-pirang tihang udia disimpan itu amud firodotin di kebon khadraa anu hejo nusiba diancegkeun ditangtungkeun dipasangkeun itu amud piha dina raudhah wa firasya jeung eta tetep ditungtung na itu amud di luhur warwatun ari tali wa fi asfaliha jeung di handapna itu amud min sopun ari juruladen min sopun ari juruladen wal min sopu jeung ari min sop eta alwasipu juruladen pakila tuluy diucapkeun irqah kudu naik anjeun ka Abdullah bin Salam teh Farokitu tuluy naik kuring hukana itu amud hatta ahadu sehingga bisa nyeka kuring nyokot kuring bil urwati kana tali pakosos tu tuluy nyaritakeun kuring hakana ru'ya ala Rasulullah ka Rasul kala ngucap sa Rasulullah ya mutu bakal maut sa Abdullah wa huwa bari Abdullah eta akhidun anu nyokot bil urwatil wuthqa kana tali anu pageuh tegasna Islam. Babu kastil marati ari eta bab mukakeun awewe fil manami dina waktu sare. Hadatsana Ubaid bin Ismail hadatsana Abu Saman Hisham an Nabi an Aisyah radhiyallahu anha qalat Aisyah qala ngucap sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uritu ditinggalikeun kuring ki kanjeun fil manami dina waktu sare marataini kalawan dua kali. Idan dina nalika itu uritu rajulun ari lalaki eta yahmilu mawa itu rajul ki kanjeun pisarokotin dina buntelan min haririn tina sutra yakul ngucap itu rajul hadih ari ieu sarokoh eta imro'atuki atulah kitu hadih ari ieu eta imro'atuki pamajikan anjeun faksibu tuluy mukakeun kuring ha kana itu sarokoh faizan maka dina nalika itu aksifu hiya ari itu imro'ah eta anti anjeun aku ngucap kuring iyakun lamun bae bukti non hada ieu min indillah eta tetep disandingan Allah yumdi tah bakal naruskeun Allah kana itu za jam 8 wallahu alam bisawab.